Jason. Udah pada subscribe belum? Sebelum lanjut ke videonya, subscribe dulu tuh, karena subscribe itu gratis. Gratis. Saya hitung dari 1 sampai 3. 1 2 3. Antur kacai. Terima kasih yang sudah subscribe. Hatur nuhun. Kieu geuning ari kawin ka bujang bari ngora keneh mah musingkeun. Teu boga pagawean gawe HS. Gawe ngorek manuk. Gawe dahar hudang. Ari peuting ngoelan meuli teu eueun. Moal Faisal ki urang. Bengkok rana deui. Geura arek udang moal atuh ieu teh da geus beurang atuh ih. Sing arek panen poe atuh manuk geura parabar. Naon eta? Nya. Jadi arek boga pamajikan muni rewel. Abong muni geus emak-emak. Pusing nu aya. Bae geus kolot ogenan. Cara kitu maneh teh noelan unggal peuting. Ngeunah li rasana mah. Guru tuh paraban manuk geus beurang. Hayo sare. Nya iya rek. Bong, aing kawin ka nu kolotnya. Sare sakeudeung dicerekan. Digegebrag. Kumaha atuh ieu? Nggak selain lo mending ngomong manuk. Kawin ngomong kau juga manuk. Nah. Ini manuk kekinya gak nyala gini. Ada manuk ya? Eta manuk A. Ya iya manuk. Kumaha deh. Eta manuk ek biji A. Oh no. Manuk ek bijil. Madi. Kue di jeruk ini. Geur ae eta huluna bijil. Kumaha di eta hulu manuk ta? Bijil kumaha di? Kue di jeruk. Saya ini ya manuk ta. Buru adi manuk. Madi. Ngebe jalan cece tadi. Untung. Abang tuh boga rasaan kita tadi di bejaan. Kayak gitu. Ditempo ah bisa sare deui. Oh no. Astagfirullahaladzim, da eta inya sare deui. Oh no. Agar aku udah sare wain ngalang aku atuh kah itu buburu-buburu kun atuh juga datur berat cara kita boga bes-bes acan agar aku udah berang ampun kekar ngerep cereka engkau gampang nih ngecuruh asal lagi putih minta jatah gampang jatah-jatah naon karena si pagan molon. Ribu geninya, leutik kana rumah tangga mah. Komo deui can menang pagawean, kudu ngenapkahan pamajikan. Oh no. Leung lamun geus boga pagawean, meureun aing ngual peuting. Empleh. Hei. Moronyoy jigana. Ai saung lah, ning sare deui ai daripada ngasuluh. Duh. Nya euy.
Kurung bantal gaya meni sarwe, meni teu boga duit, boga salaki meni teu wala kaya. Nu usaha-usaha acan gawe na sare. Oh no. Kaputan we ah, dimangpaatkeun ku aya. Jorong nage potong. Kudu meuli ah ieu mah ka warung heula. Sora teuing lah. Teu mikiran pamajikan. Pokoknya mah mending sare ayeuna mah daripada dengan suluh molor. Jauh di mah yeuh lah. Molor. Mending nyane bobot cantik ayeuna mah. Gak saraki urang. Oh no. Astagfirullahaladzim. Eta geus sare deui. Di imah sare datang ka luar sare cenarek ngala suluh, bomong tukang molor, pelor. Awas ku aing. Ih, benar-benar tumor. Astagfirullahaladzim, ieu mah hudang-hudang. Mun dipindah sare pindah sare. Oh, no. Aya nama si Ega kena-kena geus kawin menitara bareng we nya urangnya we. Oh, aduh. Sombong aya nama mun kena-kena geus boga pamajikan. Mantan anyar aduh. Hop. Asih itu juga si Ega. Nah, benar. Jeung pamajikanna deui. Heuh, kenana? Mun panjang umur kana disuruh. Keur bercinta tawa. Heuh, keur bercinta eta mah. Tapi da juga kan ribut. Ewenya. Oh, geracang kan itu yuk. Kena. Memol huda, astagfirullahaladzim. Awas pokoknya mah. Oh no. Duh, gerimis sih. Berak atuh hujan. Bener-bener tukang molor mati, subhanallah. Ah, nyaan hujan teh, kerasa cain teh. Brek, itu sing badak hujan, brek. Nan ieu nu nyugah, tembok teh tembok tembok. Nah, si Ganek di banyu ditulis semua ember segala. Ah. Ayo mah, ieu mah terjadi perang dunia shinobi. Oh, no. Tempokin lah ieu mah. Bener-bener. Pirak kudu disenggok masa kanu. Oh no. Astagfirullah. Banyak. Marik teh Cega. Juga lah ya. Jauh aing mah da lupa teh tarari Cega mah lahir. Rasa mah heran euy. Mun menilele gegan asi. Budak keneh sayang kawin. Kan kitu tah jadina. Pasti awe unggal we. Heeh. Perang we nya unggal poe deui aduh. Yo. Boga ide aing. Ada cang terus hareyan. Cang diganggu terus Cega mah. Oh, cang geram. Mun amarik ka suluh ayeuna teh kawin. Cang terus cang ganggu. Kumaha siap? Ayo, ayo, ayo.